sebab kiai mah lain terletak dina pakaian mah bisa dibeli di toko. Hayang jadi kiai beli jubah, beli sorban, beli udang-udang, woi jadi kiai gadungan. Ai hatena lain kiai mah tetep bae, rusak bae. Tapi asli urang kiai open cup, ulah make kopea, ulah make jubah, make celana biasa bae. Tapi urang jiwana bener-bener kiai, cak Allah kiaina moal laas ku sebab kos kitu. Sebab jana geus datang ka jati diri ka kiaian. Urang teh ieu jadi kiai tapi teu nyaho dunia kiai teh kumaha teu nyaho sehingga duit pamarentah dirauh bae blon ka kiai teh. Eta kiai teu nyaho bahwa dirinya diangkat jadi kiai, goblok bitolol teh kiai teh. Teu nyaho nya teh pugu dikiaikeun ku Gusti Allah ngan nya teu nyaho sugan teh mah jadi kiai lain kos kieu. Lain kos kitu, goreng kieu ambualaya jualan kiai. Wah, iya kiai, aya jelema jadi lurah teu nyaho kudu kumaha jadi lurah atuh blon, diblon-blon ke masyarakat. Lurah Paul. Kos kitu kapan tah? Jelema ku ari jadi bupati teu nyaho kepagawean jadi bupati atuh masyarakat demo. Tah ieu teh urang kudu nyaho, ieu ariful akdar, ketahuilah kadar diri masing-masing. Nah urang teh dijadikeun kiai. Aji atuh bab kakiaian ieu teh aya syarat jadi kiai teh aya kabatalan jadi kiai teh tah ulah seungserikeun manusa lamun manusa bae geus jeung komo Gusti Allah lamun urang geus datang kana jati diri kakiaian teu kudu make sorban teu kudu make jubah teu kudu make mualaas. Bismillahirrahmanirrahim. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون الله أعلم بمرادكم وتفسير محمد لهم kedua alladzina kadzabu ahli Makkah la aqulu ngucap-ngucaping lapad la aqulu orang ngucaping sun lakum kadua sira kabeh lapad indi khazainullah ikut teteping dalam sanding sun utai pirang-pirang gudang Allah allati min hayarzuqu kang min saking khazain ngarizkian ya Allah wala a'lamu lan ora waruh ingsun al gaiba ingkang gaib magobani tegese barang kang gaib yang masaking isun walam yuha ilayya lan ale ora den wahyuakeun apa ilayya maring isun wala aqululan orang ngucap ingsun lakum kadue sira kabeh ini malak ing satune ingsun ing lapad ini malak ing satune isun iku malaikat minal malaikat kang tetep saking pirang-pirang malaikat in orangna tegese orangna atabi'u anut ingsun ilama yuha ilaya angin barang kang den wahyu kenapa ilaya maring ingsun ul ngucap sirah Muhammad al yastawil ama wal basiran natapada sapong kang buta al kafiru tegese kang kafir wal basirulan kang ningali al mukminu tegese kang mukmin la ora afala tatafakkarun anata maka orangna mikir sira kabeh bidzalika ing dalem mangkono adamul istiwa fatu'minuna maka ngimankeun sira kabeh wa anzir bihil ladzina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون الله
lam bimuradi wa andir lan memadani sirah Muhammad khawif tegese memadani sirah Muhammad bihi kalawan Al-Qur'an bil Qur'an tegese kalawan Al-Qur'an alladzina yakhafuna ingongake kang pada wardi alladzina kabeh yanta dan giringkeun ya alladzina kabeh ila rabbi maring pangeran alladzina laisa lahum ale oran an ikut tetep kadue alladzina min dunia saking salian Allah itu kesalian Allah salian Rabb dunia saking salian Rabb atau Allah itu kesalian Rabb waliun apa kang ngarepe ayan suruhum kang nulungi ya waliyum ing alladzina wala syafi'un lan orangna sabagang nulungi sabagang nyabatan kang nulungi asyau kang nulungi asyafilahum kadua alladzina wa jumlatun nabi alun lan uti jumlah nabi kudadi al min dhamiri yusaru aking dhamir lapan yusaru wa iya mahalul khawfi lan utawi wa hiya lan utawi wa iya mahalul khawfi wa iya lan utawi jumlatun nabi kumalul khawfi panggonan wadi wal muradu bihim al mu'minuna utai kanan karabagan bihim galawan alladzina yakhafuna al mu'minuna al-hasuna ikong kang mu'min kabeh kang maksiat kabeh la'allahum yattaqun mana wa ya alladzina ikwardiya alladzina Allah ing Allah bi iklahim amahum fi kalawan ngabedol ya alladzina saking barang kang uti alladzina ikut teteping dalam wa amalu taatilan amal taat lan ngamal ing zakeh taat nuluikeun lalakon tentang dakwah Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap ahli Mekah kafirin ahli Mekah khususna dongeng teh khitab ka Kangjeng keur ahli Mekah umumna keur urang sadayana Kangjeng Nabi teh terus we teu eureun dakwah teh lamun Allah teu kareunyaeun ka umat lamun Allah teu nyaaheun ka manusia lamun Allah teu ngarahmatan ka manusia acak-acakan manusia tetep Allah moal ngutus rasul tertanda Allah nyaaheun ka manusia Allah ngutus rasul supaya manusia ulah terlena dina permaksiatan ulah terlena dina kakafiran dina kamusyrikan Allah ngutus rasul saat manusia mangerankeun ka batu ka patung saat manusia teu puguh tatananana mulai perpolitikan jeung perekonomianana perbudayaan geus acak-acakan amburadul anu merajalela mabok zina jeung judi gelu teureun-eureun unggal poe mana nu gagah mana nu kuat mana anu beruang eta nu menang kitulah di zaman jahiliyah mun Allah teu nyaaheun ka umat Allah moal ngutus rasul di antara nu diutus ialah Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah nyaaheun teh kos kitu teh moal ngantep Allah teh moal ngantep Kangjeng Rasul geus teu aya ambulayah permungkaratan dilanjutkeun ku para sahabat geus seep ambulayah deui bae masalah munkarat jeung permaksiatan teh dilanjutkeun ku para tabiin dilanjutkeun ku para atba tabiin dilanjutkeun ku atba tah datanglah ku ari ka tahun 2012 tahun 2012 orang memandang pemerintah di layar televisi, di media cetak, omongan-omongan para tokoh, bok-bok pemerintahan Indonesia penuh korupsi. Cak batur orang mangan ngadenge doa. Milu henteu naon henteu urang mah. Urang ge pagon meureun mun milu mah moal pati loba omong. Teu milu. Masyarakat lagi sambalaya kuari urang mun ngadenge di Citra, masyaallah kondom ambalaya
terserah tamah orang Citra sabodo di kawasan Pasar Kemis, Masya Allah lain kondom deui jeung spermana ambualaya. Ya Allah ya Rabbi Gusti, alhamdulillah di Purima teu beda. Kok sekarang itu lamun eta kakarak di sisi-sisi kota, lamun di kota nama nu aya di kota Sumarekon teh nu aya di perumahan kitu tuh pan sia nu ngaromong sia berarti nu nyaho jasa meureun di antara pelakuna aya di dieu geus di BSD di Alam Sutra Sumarekon dan lain sebagainya itu mah jantung kota. Iya sisina bae kos kitu sisina atuh komo ka kota. Masya Allah eta kakarak di Tangerang, oh coba ka Jakarta, coba ka Bandung anu leuwih awalnya nama setarmun karatna dibandingkeun jeung di urang. Ta eta teh moal ngantep Allah teh hei cak Allah aing teh nyieun sorga aing teh nyieun neraka. Lamun diantep ku aing sorga kosong. Lamun kuabe ibadah neraka kosong. Lu matak bal eren-eren ieu mah terus bae ngan tanda deudeuh jeung nyaahna Allah ka manusia setelah teu aya Kangjeng, setelah teu aya para sahabat, setelah teu aya para tabiin jeung atba tabiin ku di tahun 2012 aya Ki Fudoli. Atuh Ki Soleh sanajan bari di jerona rada remeng-remeng. Oh masalah geus remeng-remeng saeutik mah geus lah. Asana kabawa ka jahanam sarua ieu mah. Mararuncul kiai-kiai eta teh ngajakan ka sorga nyaho geus nyaho encang nyana jalanna. Tah eta kunaon eta kudeudeuh Allah teh kudeudeuh ku nyaah. Lamun Allah teu deudeuh teu nyaah diantepkeun bae cara di Amerika antepkeun. Eueuh sugan abuya keluaran Amerika eueuh. Eueuh aya ge keluaran ti Amerika jil jaringan Islam liberal. Kos kari itu mah teu beres mah teu make Al-Qur'an teu make hadis. Dibejakeun ka Gus Dur Gus itu bagaimana itu ada aja biarin aja. Kok bakal biarin itu kan bisa ngerusak emang dari dulu juga mengacak-acakan ini. Hesek dia Gus Dur mah hesek. Hesek jasa, Inul goyang diantep. Laporan KB Kang Gus Dur. Ini bagaimana ya biarin aja. Oma marah. Ya Oma juga Inul per laki-lakinya jangan teh. Geus beres dah KB. Oma langsung nyerita bahwa itu harus di stop. Merusak citra, merusak bangsa, merusak tatanan agama. Kumaha cek Gus Dur? Jangan ngomong dulu dia juga kan sama-sama. Tuh ngomong deh Oma Irama. Terus ngomong deh gitu kan Gus Dur. Dia kan Inul laki-lakinya. Atau nggak sih ngomong deh cak Oma oke aing ya. Udah coba-coba jeung Gus Dur mah Masya Allah babari jasanya. Can wayah ngomong kos gitu ulah cak Gus Dur. Nu kudu wayahna bae ngomongna saha. Masya Allah. Nu ngomong korupsi disengseureikeun. Siapa yang ngomongnya? Si Anu. Biarin aja. Kenapa? Atuh samanya. Aduh, Gusti Allah. Babari. Geus moal beres nu ngomong korupsi, tukang korupsi moal beres. Moal beres, ongkos kolot cari kanana goblok sia. Kunaon, Mbak? Sia main cimplong bae. Sia main koprok bae. Bah, pan ieu nya oge ti Abang. Kalau ngomong sia. Orang nyari kananan, bapleh bae semen, bapleh bae. Pan abdi, ieu bisana ge ti Abah. Ieu balak genep tan ti Abah. Ieu as cak Abah asta pan ti Abah ieu. Yeuh, kumaha sih? Geus atuh, lalu ngomong eta. Masya Allah. Ku dedehna Gusti Allah, ku nyaahna Gusti Allah, teu ngantep ka manusia. Tengantepkeun jelema kena mabok, tengantepkeun kena judi, tengantepkeun kena zina, teu diantep ku Allah. Aya nu ngomong. Sanggeusna diomong ku kiai teh teu teurak keneh bae. Aya bae tetep bae ja polisi ge henteu salah kabeh.
salah kabeh, buser ge teu salah kabeh, intel teu salah kabeh, polisi teu salah kabeh, aya bae nu lurus jeung nu jujurna tewak ku polisi jebruskeun eta salah satu dakwah. Henteu diantep ieu teh diantep. Kamari ieu mah terlena ngeunaheun jasa bupati, wali kota dan lain sebagainya. Nu penting mah ieu adalah urang bersama bae teu kanyawan. Korupsi KPK turun. Nyaho bener nyaho henteu sabenerna mah KPK nage. Nu jelas mah geus rada riweuheun bae. Mulai geus datang wartawan. Diladenan salah teu diladenan salah sogok. Udah jangan banyak ngomong nih balik. Nang 2 poe gantian wartawan datang deui sial. Ini saya akan menceritakan tak dibere deui. Datang tuh wartawan teh sabaraha media datang kabeh cocokan ban kabeh beres LMS dibalikeun geus pokona goreng LMS lah pokona mah LSM datang ingin berbincang-bincang menanyakan cocokan beres eta kabeh wartawan geus LSM geus beres kabeh kuari hakim datang jalan dapur cocokan deui salila hirup riweuh jeung pusing coba gitu nah ieu moal diantep tetep bae aya bae tah aya bae Allah mere kakuatan ka hiji jelema jang sakadar nyampekeun mah gitulah Gusti Allah moal ngantep kebrutalan jeung kemunkaratan sehingga di Amerika sorangan ge teu diantep ku Gusti Allah. Loba urang Amerika nu arasup Islam bahkan nyeun masjid nu mantakna membuah bibuta ge ka dunia kuari ke berbagai negara di Amerika ada loba jasa nu asup Islam bahkan dek nyeun masjid ge dipersulit ternyata horenganan dampak daripada peperangan jeung Irak horeng loba jasa nu asup Islam akibatna nyana gergeteun nyeulah gerakan-gerakan teroris moal nyana nyeun teroris lamun nyana teu sieun kitu bae sih sabenerna mah nyana nyeun gerakan teroris nyana sieun sabenerna mah terhadap gerakan-gerakan Islam eta teh lain sambarangan lamun teh sieun nyana moal nyeun gerakan antepkeun ka karakos kitu ieu antepkeun ka karakos kitu ieu ternyata nyeleket bae ulah diluarin Amerika di jero Amerika sorangan loba nu asup Islam ulah diluarin Inggris di Inggris sorangan loba nu asup Islam ulin atuh ka Inggris ulah ka Citra Malulu eta si David asup Islam teh lamun henteu aya nu dakwah moal bisa lediday asup Islam teh lamun teu gara-gara aya nu dakwah jam moal asup Islam nyana Panglima Inggris asup Islam lamun nu dakwah jam moal bisa seorang ekonom Amerika anu pernah berguru di Turki lamun eueuh guruna moal asup Islam ternyata nyana hareudang sia jasa aing geus nyeun ulah perpolitikan jeung perekonomian ala Yahudi di berbagai negara disebarkan ke berbagai negara ternyata kecolongan di jero Amerika sorangan ribuan nu asup Islam di jero Inggris sorangan ribuan nu asup Islam sampai dipersulit di 4 negara mah Amerika, Inggris, Prancis jeung Jerman sulit deuk ngembangkeun agama deuk ngalaksanakeun agama nyeun masjid sulit make jilbab sulit naon gitu memperlihatkan syiar Islam di 4 negara eta sangat sulit sekali tapi lain cicing ternyata terus baik kunaon eta teu ngantep Allah teu ngantep makin menjadi-jadi aya SMS kuari makin menjadi-jadi dakwah melalui SMS di Amerika mah dakwah geus melalui SMS-an make HP tak make laptop tak geus make naon kitu ngaranna geus berbagai alat digunakan kos kitu di Indonesia mah lantaran anyar boga HP-na boga BlackBerry-na atuh lain pake dakwah make neuleuan susu malulu teh lain masyarakat aja DPR lagi kos kitu kanyahoan pan PKS depan kanyahoan kos kitu aya gambar kos kituan pan tuh atuh nyawan sia jeung aing mah sebenarnya mah tegantep Allah teh berarti daun nyaah jasa rahmatan lil alamin dek didatangkan ku Gusti Allah pertama wa ma arsalnaka illa rahmatan lil ka
ka Kangjeng Nabi. Nomor kedua, indama bu'istu basyira wa nadhira. Kaula diutus basyiran ngabubungah ka manusia surga. Wa nadhiran nyingsieunan ka manusia neraka. Allah nyieun syariat. Oh, geura laksanakeun syariat. Ku Rasul dicarita-caritakeun. Sangkilang kuari dicaci dimaki. Kurang Perancis, kurang Amerika, ulah gimbir, biasa baik. Kurang marah mah marah baik. Siap perang sote jeung Amerika, lantaran ulahnya na. Siap perang sote jeung Perancis, lantaran ulahnya na. Moal kudu sieun saeutik-eutik acan, paek sorga urang mah. Ngabelaan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulah sieun-sieun jeung ke paek kuari paek. Jeuh. Lamun kurang dipikir ieu mah ngabela Kangjeng Nabi, ieu mah paeh oge syahid ieu mah lantaran sabilillah. Di lembur urang mah aya nu ngabelaan itil paeh. Ya Allah, bandingkeun tah awak urang sia ngabelaan nu kitu bae kudu bodar. Atuh aing mah ngabelaan Kangjeng Nabi gelo. Kudu kitu ieu mah kudu kuan masih kudu masih perang bae jeung Amerika ceuk nanti sararieun jasa. Heuy, atau kau nang geter-geter yang mau besi pae tatangga sia kamari nginum racun gede hutang tak tesianan pae nya atuh bangkitkan semangat juang sia ruhul jihad sia lamun bener-bener jeung Yahudi mun bener-bener jeung kafir ulah sieun pae syahid sorga dekir hadeun neangan sorga dekir hadeun neangan sorga daripada hirup panjang umur engke ngerbek ka neraka mending pendek umur langsung ngalengka ka sorga. Ya Allah ya Rabbi ku sieun-sieun teuing lamun bener jeung nyana ngan siap mah siap bae tetep ulah waka diasah encan pugu bulena cenah anu ka dieu gede mungsang mangsing bule eueuh aya anak urang diketrok bae deui ulah tenang we heulanan tenang siap bae heulanan ngan ujung-ujung namapan orang ngadoa ka Gusti Allah para wali mangadoa Gusti abdi cinta jasa ka Gusti cinta jasa ka Rasul Gusti dicaci maki ku urang luar negeri tapi pan eueuh nu nyaci makina andai kata aya persekongkolanana abdi ge jeung moal cicingeun tapi pan eueuh malah kadeleuna jeung kadengena ku urang sieunun diancam ku berbagai negara termasuk Indonesia ngancam ke Perancis jeung Amerika jangan coba-coba di Indonesia tapi nu ngancamna ulama ieu teh kadenge suara-suara melalui satelit berbagai negara ulama na teh didengekeun ku Amerika teh ternyata paling loba di Indonesia emang pinter ngomong doang di Indonesia mah ngan ku ngomongna ge geus sieun Amerika mah tak tutup berbagai kantor-kantor Amerika tutup di Indonesia. Naon eta? Suara unggar lembur kiai ngararomo. Lamun geus kiai ngaromong kabeh satu suara. Islam mah hati-hati. Ketika berangkat perang tidak mau tahu. Muhammadiyah, Ahli Sunnah wal Jamaah, Persis dan lain sebagainya. Ieu mah ngaganyang bule. Geus ganyang bae geus satu suara. Bahayana kos kitu ta Islam. Itu lain lalagan maka satelit di Indonesia ternyata kiai Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Banten ngararomong kabeh. Wah, caknya lain syaratan ieu mah ieu. Bahaya, mentak tutupnya nah. Tuh, ini emang kumaha gitu. Patokanana panjang umur neraka, mending pendek umur surga. Kitu bae geus ulah hese-hese. Omong nu kolotna teu perang ge disupae. Atuh mending perang. Jangan bau kuburan jangan mangis. Ya Allah, mending tingkatkan ruhul jihadna. Geus kos kitu betah, moal eureun-eureun terus bae ngan ketika ngadoa Gusti ieu teh deuk perang jeung sahaja eueuh musuhna kakarak ge cetas-cetus jauh. Abdi nyanggakeun ka Gusti, abdi nu Gusti amarah abdi ge ti Gusti, Gusti giroh abdi ge ti Gusti nyanggakeun Rasul teh nu Gusti mangga tamah nyanggakeun. Ternyata setel filmna di Amerika bola gedung filmna teu kacaritakeun sabaraha ratus nu paehna ulah lalawara begitu di setel di Perancis oyang teh gedung filmna kalaluar kabeh gar lain lalagaan emang Kangjeng Nabi kumaha ketika seseorang Yahudi naik ka kubah Kangjeng Nabi panempel di kubahna
Teu bisa diturunkeun, teu bisa sanu dinurunkeun orang Arab teu bisa. Datang ka modar di luhur ku Kangjeng Nabi. Nu kamari ieu umroh, neuleuh aya dadung gede. Kula nanyakeun eta dadung urut naon? Begitu ditanyakeun aya orang Yahudi dek ngarusak makom Kangjeng Nabi, kubahna heula, ternyata nempel kos cak-cak bae gitu. Kunaon teh diturunkeun ku urang Arab teu bisa. Urang Arab geus upaya nu mantak aya dadung teh diturunkeun teu bisa. Urang Arab seakan-akan kos aya setrum bae dekadinya teh teu bisa, dekadinya teu bisa, dekadinya teu bisa. Datang ka geheng di luhureun. Ulah dicoba-coba Kangjeng Nabi. Geus urang kuari mah marah bae. Amarah bae. Dek perang jeung saja bulena ge eueuh. Serahkeun ka Gusti Allah. Gusti nyanggakeun abdi marah namangan atuh dek perang jeung saha mangga. Abdi nu Gusti amarah ti Gusti giroh abdi ti Gusti. Kangjeng Nabi ge diutus ku Gusti. Abdi jauh dek ngalawan musuhna. Nyanggakeun ka Gusti, ku Gusti langsung. Kuari keur dituntut bintang filmna, keur dituntut sutradarana, keur dituntut nu meran-meranana jeung sagalana. Irak jeung Iran jeung Libya. Kalau itu tidak dihanguskan, kami tidak akan berhenti terus akan mengejar-ngejar bintang film tersebut. Urang tinggal ngadoakeun bae geus alhamdulillah. Nu matak urang Timur Tengah mah lain lalagaan, matak dimusuhan ge ku Amerika. Tah, boga kekuatan pikiranana, boga daya ruhul jihadna geus teu katahan nya mah. Pae piru-piru. Kos kitu tah. Sebenarnya di Indonesia ge moal eleh. Ngan jauh doang nyana mah jihad geus kadeuleu ku urang-urang mah perebut 5 ge modal. Berarti luhuran urang sebenarnya mah. Encan perang geus daek pae urang mah. Ya, ulah sembarangan Indonesia. Mangga gedean hati siapa budak. Aduh. Ndailah cek Gusti Allah. Kul. Bejakeun ku anjeun Muhammad lahum ka para ahli Mekah. Nu ngabohongkeun ka ayat-ayat kaula. Nu bakal disiksa ku kalau bejakeun heula Muhammad. Eta teh lamun Allah nyaritakeun titah ngabejakeun ka Kangjeng Nabi Muhammad, Kangjeng Nabi titah ngabejakeun ka umatna ahli Mekah teh sambarangan teh bahasa Kangjeng Nabi anu kudu dicaritakeun ka ahli Mekah teh kudu make bahasa anu sesuai jeung karakter ahli Mekah hiji. Nomor kadua lain sakadar bahasa tapi bahasa anu penuh ke hikmah. Lain sakadar bahasa-bahasa dilontarkeun ka ahli Mekah lantaran ahli Mekah teh ieu adalah pujangga-pujangga ahli Mekah teh ahli syair. Ahli Mekah teh akademi anu luar biasa istimewa bahasana geus Kangjeng Nabi titah nyarita ka ahli Mekah make caritaan anu bisa katarima ku ahli Mekah. Mantak dek gaduh naon jeung Kangjeng Nabi ketika istimewa bahasa ahli Mekah Kangjeng Nabi nyarita leuwih istimewa tibatan ahli Mekah. Lamun ahli Mekah nyarita penuh ku majas Kangjeng Nabi leuwih ti majas. Berikut kinayah-kinayahna istimewa jasa Kangjeng Nabi. Wah, bilagahna luar biasa. Di samping eta orang Mekah mangan sakadar boga kabilagahan doang, tapi Kangjeng Nabi mah ditambah ku hikmah anu sulit diterka ku urang bahasana sebab Kangjeng Nabi mah bahasana lain bahasa biasa menang langsung ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muhammad sampaikeun la aqulu lakum indi khazainullah wala a'lamul ghaib wala aqulu lakum inni malak. Bejakeun Muhammad gitu. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Bejakeun disampaikan ku Kangjeng wahai ahli Mekah la aqulu lakum indi khazainullah. Emang kumaha kitu kok bisa aya bahasa eta kieu begitu Kangjeng Nabi dakwah wa ya ahla Mekah wa ya qaumi cik Kangjeng Nabi hai ahli Mekah wahai kaum kaula wahai hamba-hamba Allah. Perhatikan baik-baik cek Kangjeng. Lamun ditanya kamari teh ieu mata nang nyeun saha pasti jawabna nang Allah. Mun ditanya ceuli nang saha pasti jawabna nang Allah.
nyaho bahwa etanang Allah andai kata dikurangan dedelean dicabut dedengean saha nu bisa ngembalikan dedelean jeung bisa ngembalikan dedengan moal aya tumpleken pesihir tumpleken bangsa tabib tumpleken bangsa dokter kita ngembalikan moal bisa kecuali nu nyeuna saha nu nyeuna Allah wayana sakitu wae dulur-dulur cek Kangjeng Nabi urang ulah salah mangeran ulah kalata manat jeung uza ulah ka patung-patung jeung ka batu-batu ulah ka manusa-manusa hiji nu kudu disembah mah Allah alladzi khalaqas samawati wal eta dakwah Kangjeng Nabi kos kitu cak ahli Mekah teh Ahmad in kunta rasulan minallah fatlub minhu aywasya alaina wa yughniya faqrana lamun bener maneh rasul mad in kunta rasulan minallah maneh bener diutus ku Allah coba atuh ayeuna wa fatlub minhu aywasya alaina wa yughniya faqrana coba aywasya aisana ye kami dagang tuh lah ditu tani tuh urang ditu bapa lalaki mun nya maneh rasul Gusti Allah cak sia man coba atuh nu dagang kena mararaju nu tani kena salalubur nu pakir kena sararugi tah mun kos karari tukah kaayaanana kami daek percaya ka sia bahwa sia rasul Allah ayo coba eta tantangan lain lalagaan teh gos kitu kumaha teh mat cek Gusti Allah wahai Muhammad bejakeun la aqulu lakum indi khazainullah kaula teu ngomong ka anjeun bahwa di kula aya gudang-gudang Allah anu bisa dicokotan jang umat lain tama urusan-urusan Allah kitu bejakeun in attabi'u illa ma yuha ilai bejakeun teu aya deui kaula mah hanya nuturkeun naon nu diwahyukeun ku Gusti Allah bejakeun kitu urusan eta mah urusan Gusti Allah kitu lain urusan anjeun teu bisa tuh langsung nyugihkeun jelema susah teu bisa kitu bejakeun nu dagang haju mararaju teu bisa kitu nu tararanya hadu salalumur araruntung eta mah urusan pangeran anjeun mah illa in attabi'u illa ma yuha ilayya kula mah kitu nuturkeun naon nu diwahyukeun bae nyampikeun bahwa kula Rasulullah bahwa Allah pangeran anjeun kudu iman ka Allah jeung ka Rasulullah kitu bae kitu dijebian kurang sakitu doa geus atuh itu bisa kos kitu mah kieu mah deui nomor kedua ya kami ye minta ye ka anjeun minta naon cek Kangjeng Nabi coba akhbirna bejakeun coba ka kami kabehan bimasalihina wa madarina il mustaqbal hatta nasta'idda litasilil masalih wa daf'il madar lamun bener maneh sebagai utusan Allah bejakeun coba kamaslahatan jeung kamadaratan andai kata engke bakal panas sabara bulan geus kami siap-siap cai andai kata bakal hujan gede atuh kami siap penampungan jeung bakal ngocor-ngocorkeunana ngamalirkeunana andai kata bakal aya angin di daerah dia atuh kami bakal nyilip ka daerah nu angin andai kata di daerah dieu daerah mana bakal aya gempa atuh kami bakal nyilip tah mun nya maneh utusan Allah coba bejakeun nu gaib atuh ka kami ulangan rasul bae teh nyaho anu gaib kumaha sih bejakeun mad ka umat ulah gimbir bejakeun wala a'lamul ghaib kami mah teu nyaho urusan nu gaib mah urusan pangeran kula mah hanya nyampaikeun in attabi'u illa ma yuha ilai kecuali nyampaikeun wahyu ka aranjeun kabeh urusan nu gaib mah urusan panas sabara bulan urusan hujan iraha urusan gempa urusan angin dan lain sebagainya eta mah urusan nu maha kawasa kula mah ngan sakadar ngabejakeun bahwa kula utusan Allah bejakeun mah rendah jasa Kanjeng Nabi dititah ngabejakeun berarti titah tawadu ieu teh lain Kanjeng Nabi hajuh henteu nyaho lain andai kata Kanjeng Nabi minta ka Gusti Allah dibere jar Rasulullah tapi Kanjeng Nabi ieu tawadu bahasana jangan dia jang tuturkeun di tahun 2012 ulah sogol-sogol teuing jadi kiai sing tawadu
ulaju Kiai waduh ceknya aing lain Kiai meureun ya sabelah 100 sabelah ieu 100 ayo sia dek ngadu naon jeung aing teh pan geus ngadahar pelor di Cisoka teh nyaos ya je ayo ulah kos kitu ngomong sing rendah bae mun aya naon-naon teu nyaho bae si mantak naon moal kurang jeung moal ngurangan kamulyaan jelema ku bahasa teu nyaho lamun ku Allah diangkat kamulyaan anak mulia bae Gus Dur teh lamun tampil teu make kopiah Gus Dur teh mun tampil make bajuna sakieu bae keur make rapi mah rapi mah keur carita apa ngurangan ka kiaian aja henteu sebab kiai mah lain terletak dina pakaian mah bisa dibeli di toko yang jadi kiai beli jubah beli sorban beli udang-udang woi jadi kiai gadungan ai hatena lain kiai mah tetep bae rusak bae tapi asli urang kiai open cup ulah make kopiah ulah make jubah make celana biasa bae tapi urang jiwana bener-bener kiai cak Allah kiaina moal laas ku sebab kos kitu sebab jana geus datang ka jati diri ka kiaian urang teh ieu jadi kiai tapi teu nyaho dunia kiai teh kumaha teu nyaho sehingga duit pamarentah dirau bae blon tak kiai teh eta kiai teu nyaho bahwa dirinya diangkat jadi kiai goblok bin tolol teh kiai teu nyaho nyare teh pugu dikiaikeun ku Gusti Allah ngan nya teu nyaho sugan teh mah jadi kiai lain kos kieu lain kos kitu goreng kieu ambualaya jualan kiai wah iya ya kiai aya jelema jadi lurah teu nyaho kudu kumaha jadi lurah atuh blon diblon-blon ke masyarakat lurah Paul kos kitu kapan tah jelema ku ari jadi bupati teu nyaho kepagawean jadi bupati atuh masyarakat demo tah ieu teh urang kudu nyaho ieu ariful akdar ketahuilah kadar diri masing-masing nah urang teh aji jadikeun kiai aji atuh bab kakiaian ieu teh aya syarat jadi kiai teh aya kabatalan jadi kiai teh tah ulah seungseurikeun manusa lamun manusa bae geus seungseurikeun komo Gusti Allah lamun urang geus datang kana jati diri kakiaian teu kudu make sorban teu kudu make jubah teu kudu make mualaas ngariung yuk mung lah kunaon jubah hingga make jubah kiai eta semi teman kos kitu semi tamah tuh kudu make jubah bae semi tamah kiai atuh kiai mah batin anu ya Allah ya ilahi ya Allah ya ilahi ya Allah ya ilahi lain lurak lirik iraha ieu teh pan can aya deui bae kamari geus turun kok yen can duun proposal nu ieu aduh angel amat katulun nya kiai kos kitu ge teh mah preman kos kitu mangarana tah mah kiai preman. Nah, numentak Kangjeng Nabi dititah ku Gusti Allah bahasana bejakeun la aqulu lakum indi khazainullah tawadu. Bejakeun deui la aqulu lakum illa aqula a'lamul ghaib. Kula mah teu nyaho urusan gaib teh mah gaib nu nyahona. Kula ma in attabi'u illa mayuha ngan sakadar nyampekeun nu diwahyukeun hungkul. Katilu cek ahli-ahli Mekah gapirin mad coba atuh menyak maneh Rasul mah sing tegep hirup maneh gitu kunaon manya Rasul kos kitu tan tuh mali hadar Rasul yaqulu ta'am wa yamshi fil aswaq wa yatazawajul lisa manya aya utusan Allah barang dahar sagala nginum manya Rasul Allah sagala ka pasar balanja manya Rasul Allah sagala kawin teu percaya ieu mah teu percaya ieu mah manya Rasul kos kitu dahar sarua jeung kami nginum sarua jeung kami ka pasar sagala aju kawin malah lobaan maneh manya Rasul kos kitu jawab Muhammad sing DPDP cek Gusti Allah wala aqulu lakum inni malak wa ya Mekah atuh kaulama nu mantak dahar nginum jeung kawin geja kaulama lain malaikat
Tanka ulama basarun manusia biasa ngan sanajan loba bedana tetep ka ulama manusia anak manusia tuh biasa waya dahar waya nginum waya sare waya kawin jima tuh jima bedakeun kurang lain malaikat geus tawadu jasa Kangjeng Nabi naon pertanyaan kafir-kafir teh dijawab dengan rendah hati ku Kangjeng Nabi hiji bejakeun la aqulu lakum inni khazainullah mun maneh hayang salalubur mun maneh hayang araruntung mun maneh hayang sararugi eta mah urusanana lain kula lantaran kula mah teu boga gudang rizki da nu boga gudang mah Gusti Allah kula mah hanya nyampaikeun naon nu diwahyukeun ku kula. Nomor kedua coba lamun anjeun Muhammad memang benar-benar Rasul mah atuh bejakeun andai kata aya ka madaratan jeung aya ka maslahatan abeh kami ngeunaheun mun geus dibejakeun mah bakal aya angin di dieu kami nyilip bakal aya gempa di dieu kami nyilip bakal aya naon bae panas kami atuh geus siap-siap ih cek Kangjeng Nabi wala alamul ghaib kaula mah teh nyaho urusan gaib nu nyaho kana urusan gaib manu maha gaib. Ih kaula mah in attabi'u illa ma yuha ilayya ih kaula mah ngan sakadar nyampekeun naon nu diwahyukeun ka kaula. Muhammad mun ge mun nya ge maneh Rasul atuh ulah dahar ulah nginum ulah lelempangan ka pasar jeung ulah kawin bejakeun Muhammad jawab ku anjeun wala aqulu lakum inni malak ya kaula mah teu ngabejakeun ka anjeun malaikat kula mah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib lahir di Mekah manusia biasa. Atuh lantaran manusia biasa atuh kula moal aya dahar-dahar waya nginum-nginum waya sare-sare waya jima-jima kaula jeung pamajikan lantaran lain malaikat janu teu dahar teu nginum teu jima teu sare mah eta mah malaikat kuring mah lain malaikat manusia biasa. Jadi jawabanana penuh ketawaduan ngan sakadar hiji in attabi'u illa ma yuha ilai kul bejakeun Muhammad ka para ahli Mekah hal yastawil a'ma wal basir moal akur nu buta jeung nu neuleu moal akur kafir jeung mukmin moal akur jelema nu dibere pituduh jeung nu ditutupan pituduhna afala tatafakkarun apakah anjeun teu malalekir pikir atuh coba nu kafir jeung nu mukmin teu akur tempat ge bakal beda kalakuan di dunia ge beda engke di akhirat ge tempatna beda mukmin mah bakalna asup kana basyiron sorga kafir mah asup kana naziron neraka geus hal yastawil ama wal basir apakah beda anu buta jeung nu moal akur teu akur nu buta jeung nu neuleu moal akur kafir jeung mukmin sok geura pikir ku anjeun eta mah terserah bae wahai ahli Mekah ari anjeun mikir hayang ka sorga atuh meureun ku Allah dibere hidayah kula mangan sakadar nyampekeun naon nu diwahyukeun ku Gusti Allah tak urang ge ngeunaheun jasa tamun dakwah kos kitu tak kiai-kiai ngeunaheun dulur ieu mangan sakadar ngabejakeun doang kula mah lainna naon lamun geus disob zakat wayahna kudu ngazakat ngan ngazakatna ulah neangan nu eueun waya di panggung bae cek nu sugih hareudang mah ngadengeuna hareudang jae ngadengeuna terus dek impak ka fakir miskin ulah hese cek yana teh kaluarkeun ganjaranna gede ngan sisipkeun setengahna mah ieu jang nu di panggung tar hareudang tah ngadenge kos itu tah hareudang. Bo, ya mun kapal mah sajam geus datang ka mana meureun ceknya aju kapal mah tiketna ge mahal. Atuh ieu ge geus sajam ceknya teh atuh sing mikir bae. Tolol teh coba eta. Areudang geus eta. Ulah kos kitu bejakeun sing rendah hati, bejakeun apa ayana naon kalam Allah di nu diterjemahkeun ku Kangjeng Nabi. Anu diterjemahkeun deui ku para mujtahid sampaikeun ku ari ka umat urusan wudu, urusan salat, urusan riba, urusan haram halal. Adapun nyana mencernana eta geus dibere bagian ku Gusti Allah, kabelah dituna memahamna geus dibere bagian ku Gusti Allah, ngalaksanakeunna ge geus dibere bagian ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, ku ari Muhammad kumaha lamun aya mukmin ngan maksiat
geus iman pangeran teh Allah geus iman bahwa Muhammad anjeun teh ieu teh adalah utusan gaula cuman tetep bae tita eureun ngeriditna terus bae ngeridit tita eureun bangna terus bae tita eureun main cimplongna terus bae tita eureun mabokna terus bae tah eta kudu kumaha mun tadi mah kafir ku ari mah mukmin ngan maksiat wa anzir bihi wallahu a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Warwal Imam Ahmad bin Hanbal lan ngariwayatkeun sapa Imam Ahmad bin Hanbal an Ibnu Abbasin saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu muganilar bendu sapa Allah anhuma saking karana Ibnu lan Abbas qala ale ngucap ya Ibnu Abbas raaitu Rasulullah ningali ingsun ingkang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ispan nahar ing dalem pertengahan awan asatur kang kusut akbaratur kang koromot wa ma'hum qarurah lan ikut tetep semerta de kangjeng Rasulullah utawi botol fiha kang ikut tetep ing dalam qarurah damun utai getih yatbahu kang nganuti ya tetep bahu kang niti-niti kangjeng Rasulullah ing dam minal ardi saking bumi wayal tekituhu tegese mulungan anjupu ya kangjeng Rasulhu ing dam piha ing dalam ardi. Fakultu maka ngucap ingsun ya Rasulullah hai kangjeng Rasulullah mahadza uti apa suwiji-wiji iku ikilah ikidam faqala maka ngucap Rasulullah hadza damul Husain wa ashabu tawi ikilah ikidam iku getih Sayyidah Husain wa ashabu lan pirang-pirang sahabat tes Husain. Lam azal al takitu ora gingsir ingsun iku anjupu ingsun hu ing daminal adi saking bumi mundul yaum bit saking dina iki qala Ammar ibnu Yasar fa hafazna dzalik ucap sabagi Ammar kang putang Yasar maka hafal ingsun sada zalikal yaum maka ngaraksa ingsun sadaya ing mangkono dina pawajadnal Husain maka nemu ingsun sadaya ing Husain qad kutila zalikal yaum teman-teman den bunuh ya Husain nil mangkono dina ing dalem mangkono dina barang lamun nyaritakeun masalah Sayyidina Husain peperangan jeung Yazid anu diawali ku peperangan Sayyidina Ali jeung Muawiyah. Sayyidina Ali gaduh putra Sayyidina Husain lamun Sayyidina Muawiyah sahabat kangjeng Nabi gaduh putra Yazid. Ketika Muawiyah menjabat sebagai gubernur di Madinah maka gejolak manusia luar biasa. Menurut Sayyidina Ali ieu Muawiyah teu beres teu akur jeung aturan kangjeng Rasul maka Muawiyah Sayyidina Ali langsung hijrah meneruskan ke gubernuranana ialah di Irak. Ketika ganjang caritana Muawiyah Sayyidina Ali maot terus dijabat gubernur ku Muawiyah dendam mun cara dendam mah Sayyidina Husain lain dendam nanaon aturan-aturan Islam na geus coplok. Kita mantak sulit jaritakeun peperangan di zaman harita lantaran ieu teh sababaraha masalah nu mantak kiai carang ngabejakeun peperangan ieu. Naon sababna? Lantaran Sayyidina Muawiyah eta kapan sahabat, tapi kunaon eta sahabat ge geus teu akur jeung aturan Kangjeng Nabi. Iyalah atuk terus baik kabatilan mah terus baik lantaran naon tan nu mantakos kitu Allah hendak ningalikeun jeung nembongkeun Sayyidina Husain kaistimewaanna sebagai putra daripada Sayyidina Ali cucu Kangjeng Nabi. Kibaran bendera Sayyidina Husain adalah berarti kibaran bendera Kangjeng Nabi. Moal kanyahoan istimewana dakwah Sayyidina Husain lamun musuhna Lijian ku Gusti Allah musuhna Muawiyah. Sanggesa Muawiyah sangat brutal, boga anak Yazid teh
embung dipilih jadi gubernur teh, embung dipilih hayang langsung jadi gubernur baik. Tidak ada pemilihan gubernur, cek Yazid. Beat langsung. Siapa yang tidak beat atas pangkat gubernur saya setelah ayah saya wafat, boloh orang tersebut. Jadi orang lamun nyaritakeun kos kitu teh inggis jasa. Nu mantep kiai teu wani nyarita. Ieu mah urang keur ngaji bae. Ulah dibejakeun ka sesang ke bejakeun deui. Geus kumaha atuh jang geus kos kitu atuh. Mantep sulit. Mana kesulitan anak? Kapan Muawiyah mah sahabat pernah bareng perang jeung Kangjeng Nabi. Tapi kok sahabat ge kapan cak tadi ge ashabikan nujum bi aihim iqtadaitum cak Kangjeng Nabi. Sahabat kaula lir teu beda jeung bintang gemerlapan di atas langit. Bi aihim iqtadaitum ka sahabat nu mana bae mana maneh nuturkeun bakal menang pituduh. Tapi ternyata Sayyidina Muawiyah hampir keluar. Tah sahabat ya teu bisa ngomong kumaha antep sebab lain jelema leutik Muawiyah teh Quran aya di nyana hadis aya di nyana aya perbedaan berarti ieu ijtihad peranglah Muawiyah jeung Sayyidina Ali. Tah tidinya Sayyidina Ali langsung ieu mah keur carita singkatna bae perangna mah biasa barali maot Sayyidina Ali ku mata-mata Sayyidina Muawiyah pedang Sayyidina Ali jadi lain keur perang Sayyidina Ali panah keur salat ditubas ieuna tak keur salat dumantak lamun urang ka kaditu ka Kufah aya masjid Sayyidina Ali aya bumi Sayyidina Ali seorang raja baheula mah gubernur teh raja eta imah nagelah lamun urang ningali sedih ulah mah hiji kamar nage 1,5 meter ka 2 meter kamar raja eta ningali gitu tempat tamu na teh paling mahi genepan ruang tamu teh paling mahi genepan ieu ahli sorga ieu gubernur raja baheula mah di Kupah teh raja membawahi Irak ngan cicingna di Kupah masyaallah ruang tengahna leutik jasa kamar dapurna masya Allah asup urang ka imah par masjid Sayyidina Ali dijaga ketat di ditu teh urang hayang ka mimbar Sayyidina Ali urut Sayyidina Ali di dinya kitu nyaritakeun urusan pedangna teh pangyabutkeun keur waktu salat teh dijaga ketat lantaran rame nu ziarahna urang hayang ka mimbar Sayyidina Ali teh hese geus cukuplah istilah bae urang ka mimbar lantaran beusi di dinya teh jelema atuh ratusan teu eureun-eureun nu zarahna sekedar neuleuh bae urang ka mimbar Sayyidina Ali. Masya Allah masjidna geus digedean ku ari wah luar biasa gedena nampung ribuan manusia. Di mimbar Sayyidina Ali belah dieuna aya urut Kangjeng Nabi Ibrahim turun Kangjeng Nabi Ibrahim salat kitu tah pas lurus mimbar lempeng tatidinya teh aya patilasan Kangjeng Nabi Ibrahim salat urang salat gedenya belah dituna belah ditu aya urut gagantung aya urut ngisos Sayyidina Ali di ditu tah etalah carita masjid Sayyidina Ali kan Sayyidina Ali teh seorang gubernur tapi sakitu kaayana di bawah sederhana tapi diabadikeun bangunanna ada tangga kuari lantaran Imam Ali dianggap imam Syiah ku para penganut Syiah kuburanana masya Allah ribuan manusia hese nyaritakeunana unggal poe jubel di kuburan Sayyidina Ali eueuh nu anieun tangga ka kuburan Sayyidina kabeh tungkul tilawangna keneh geus kieu bae ka Imam Ali mah tungkul terus kikian hormat jasa lewat ka karak bisa tangga deui wah pohara jasa kuburan Sayyidina Ali mah ngan urang neuleuna lalikat we lantaran careurik diletakan kuburan teh ku Syiah. Ieu keur carita Sayyidina Ali. Kemudian Sayyidina Husain melanjutkeun qasdu dendam kapan? Yazid putra daripada Muawiyah embung dipilih hayang langsung beat harus diaku bahwa saya ini adalah keturunan Muawiyah putra daripada Muawiyah langsung angkat jadi gubernur. Siapa orang yang tidak mau beat
pegal leherna. Bejakeun masyarakat batu kabeh sapira masyarakat kabeh beat ka Yazid. Kemudian atuh Sayyidina Husain di Madinah teh bingung lain masalah embung beat ku Yazidna, tapi ieu aturan-aturan Al-Qur'an geus dikamanakeun ieu. Hiji nu sangat menonjol ieu usur dilaksanakeun. Pajak dilaksanakeun. Sayyidina Husain menentang tentang perpajakan. Oh, tidak Quran cek Sayyidina Husain. Saya ini adalah cucu daripada Kangjeng Rasul. Kalau membiarkan kebatilan, berarti saya ridho terhadap batil. Anti kulama beat terhadap Sayyidina Husain lantaran aturan Al-Qur'anna anu teu dipake ku Yazid. Dibuju ku Marwah. Tetap teu bisa. Sedangkan keputusanana andai kata orang yang tidak mau beat terhadap Yazid, penggal batang leherna. Sayyidina Husain ieu daripada engke dipenggal maka dinasehatilah. Cobalah berangkat di Madinah ieu ulah aya di Madinah. Coba ka mana? Akhirna manehanana munajat ka Gusti Allah, berangkatlah ke Mekah menghindar ti Yazid. Datang ke Mekah terus aya deui titah datang ka seorang anu deukeut ka Kangjeng Nabi. Mentalah nasihat engke di Mekah lantaran bakal dikejar terus anjeun maku Yazid. Sebab naon nu matak dikejar, dianggap anjeun teh dendam kesumat terhadap bapakna. Sebab Husain adalah putra daripada Ali. Ali adalah peperangan jeung Muawiyah. Muawiyah boga anak adalah Yazid, dianggap dendam soal tahta. Padahal eueuh saeutik-eutik acan Sayyidina Husain mah Quran dikamanakeun ku sia. Kos gitulah keberadaan perang teh. Nah, ieu mah keur carita heula keur carita awal lah saeutik bae kae kukula bakal disimpulkeun peperanganana. Asal panjang umur bae nu karolot teh. Ieu mah lantaran saeutik-saeutik pan dina kitab ieu mah hadisna trek kae disimpulkeun ti awal berangkat peperangan Karbala teh kunaon eta. Nah, ieu mah keur carita nyaritakeun Kangjeng Nabi mantak saeutik-saeutik. Di masa Kangjeng Nabi nu diriwayatkeun ku Ibnu Abbas radhiyallahu anhu magol kuring cek Ibnu Abbas pernah ningali Kangjeng Rasulullah tengah poe ereng-erengan dalam kaayaan kusut pisan rambutna rada koromod kadeuleuna beungeutna lain koromod kunaon berarti aya satu pemikiran. Kadeuleu kusut beungeutna teh sebab aya pemikiran. Ta eta teh katingali tingkah Kangjeng Nabi kitu luar biasa kaget sim kuring teh neuli Kangjeng bari Kangjeng teh ma'ahu qaruruh mawa botol. Piha di jero botol teh aya getih. Getih menang ti mana? Getih menang tina taneuh nu nyak celaka. Aya getih dina taneuh cokot ku Kangjeng Nabi diasupkeun ka botol aya getih cokot cek sim kuring ya Rasulullah mah za aya teh getih naon jadi Kangjeng mah geus dibere nyaho incuna bakal dibunuh teh geus caheut tah cek Kangjeng Nabi hadza damul Husain wa ashabu ieu getih incu kula Sayyidina Husain encan perang encan ieu zaman Kangjeng Nabi pan perang Kangjeng Nabi mah sabada Sayyidina Ali tak kakarak Sayyidina Husain perang Sayyidina Husain mah jadi Kangjeng Nabi geus dibere gambaran ku Gusti Allah seperti eta incuna bakal terbunuh. Nah cek Kangjeng Nabi teh hadza damul Husain wa ashabu ieu getih incu kula nu ngaran Husain jeung para sahabatna sim kuring eureun terus bae mulungan ieu getih lantaran ieu getih incu kula nu mantak cek Amar kaula terus bae menjaga dina poe eta teh aya nyaho coba ieu kaayaan Kangjeng Rasul geus maot kemudian Sayyidina Ali geus maot terjadilah perang Sayyidina Husain ternyata bener terbunuh bukti jasa Kangjeng Nabi baheula masyaallah luar biasa geus dibere Kangjeng Nabi. Numantak Sayyidina Husain emang kageteun gitu perang atuh henteu lantaran pidauh akina Kangjeng Nabi geus aya di otak kabeh. Ketika Sayyidina Husain berangkat menuju Mekah wasiatkan Sayyidina Husain kula bakal ke Mekah ti Mekah bakal ka Irak
memperjuangkan Al-Quranul Karim, melanjutkan laku lampah aki kula, melanjutkan bapak kula Ali cek Sayyidina Husain. Lantaran ia gubernur temal beres kajian kukumagam mun tadi perangan ngan kula bakal dibunuh, pembunuhna geus dibejakeun ngaranna, peperanganna geus dibejakeun, daerahna geus dibejakeun, bakal terbuluh kula di Karbala, hulu kula bakal na hiji, bakal dibawa ke Mesir, awak kula bakal na aya di Karbala. Etanya geus dibejaan ku Kangjeng Nabi, matak teh jinggir setik-tikacan geus dibere dideuleukeun Lauhil Mahfuz. Matak teh aneh, urang ku ari anu aneh mah beuk. Sayyidina Husain make peperangan segala rupa, endahan kitu. Nyana nu perang nah teu aya naon. Coba eta, Masya Allah, geus dibeja wasiatnya na. Kayak kukula bakal dicaritakeun wasiat-wasiatna ke timimiti. Bab hese perang Sayyidina Husain mah hese jasa perang Karbala disebutna. Nah iyalah ala kadar caritaan Kangjeng Nabi mah. Jadi gecrok bae. Ieu hadis Kangjeng Nabi, ieu nyaritakeun dia. Jadi henteu ti awal datang ke akhir teh pan urang mah hayangna kos film. Ya gitu kos besi buta dari dua hantu doh. Atau si pitung anak Betawi. Weuy, tah hayang kos kitu urang mah tah. Engke tenang we heula nan tenang. Geus aya kabeh wasiat-wasiat Sayyidina Husain ngan hese jasa kitabna. Hese engke dicokot tina kitab Bukhari seetik, ke dicokot deui kita Tajul Jami seetik, tahun-tahun aya di dinya kitab-kitab hadis we, ke ditingali deui dina Sunan Abu Daud seetik, ke dirampilkeun kabeh sebab eueuh peperangan Sayyidina Husain nu wanieun ulama. Sedih jasa Muawiyah sahabat, Sayyidina Ali sahabat. Masya Allah, malah di samping sahabat pan mantu. Yazid putra daripada sahabat, Sayyidina Husain putra daripada Sayyidina. Lah, geus, ulah sok dicaritakeun perang eta mah. Kiai teh hampir karena ditu bae. Geus, ulah sok dicaritakeun perang eta. Hese, aing teh bisa. Ternyata katu kiai datil caritakeun urangna atuh kuari teu ngaji, atuh teh nyaho caritaanana. Ieu mah sakadarnya hobae lah insyaallah ke kukula didongengkeun sakadarnya hobae. Sebab ieu lamun teu nyaho hazanah Islam tentang peperangan Karbala, atuh engke urang makin ka ditu makin teu nyaho, makin ka ditu makin teu nyaho. Makin teu nyaho nah ieu mah dicaritakeun sote lain deuk mendiskreditkan, teu meunang memojokkan Sayyidina Muawiyah, teu meunang memojokkan Yazid, teu meunang ngunggulkeun Sayyidina Husain, akibatna memojokkan Yazid dan Muawiyah. Jadilah tadi itu nyanetnya kelompok anu etis, teu bagus, pesimis, lamun ngagungkeun terlalu ngagungkeun Sayyidina Ali jeung Sayyidina Husain, jadilah Syiah anti sahabat lain. Tak bakal kanyawan kurang. Oh Syiah, aya ucapan Sayyidina Husain, kaula geus nyaho bakal kula terbunuh wasyiatihi, wasyiati cak nyana. Kula bakal terbunuh wasyiati jeung golongan kula tah nu mantak aya ngabahasakeun Syiah bahasa Sayyidina Husain, kula bakal terbunuh di Karbala wasyiati jeung golongan kula tah nu mantak disyiahkeun kuari wah anu nyiahkeun ka Sayyidina Ali ngaimamkeun ka Sayyidina Ali ngaimamkeun ka Sayyidina Husain, wah luar biasa. Jadilah sia ucapan Sayyidina Husain. Nah gitulah ala kadar cerita peperangan sekelumit ieu mah nyaritakeun Kangjeng Nabi di zaman Kangjeng Nabi. Kangjeng geus bere gambaran ka Ibnu Abbas. Matak cek Ibnu Abbas ditenggerkeun ku kula coba. Begitu tak datang ke pembunuhan Sayyidina Husain, cek Sayyidina Abbas, Masya Allah, sadaqar Rasul. Maha benar Kangjeng Rasul. Teu saeutik gesiknya limpang. Baheula kula tah kos kitu jeung Kangjeng Rasul. Ternyata bener terbunuh atuh boro-boro Sayyidina Abbas. Sayyidina Husain nage wasiat ketika dek berangkat ke Mekah, ketika di Mekah dek berangkat ke Irak nya nanggeus kabejakeun. Kaula bakal berangkat ke Irak, di ditu bakal perang, kula bakal terbunuh. Nu ngabunuh na ngaranna anu hulu kula bakal pegat. Bakal dicaritakeun ke Sayyidina Husain teh. Nah, kula bakal terbunuh wasyiati jeung Syiah kaula. Syiah teh maksudna mah golongan ahli kula. Nah kos gitulah orang menyaritakeun. Jadi kadang-kadang lamun orang nyaritakeun soal perang Karbala, akhirnya orang menyudutkan Sayyidina Muawiyah, menyudutkan Sayyidina Yazid, kuari orang ngunggulkeun Sayyidina Ali, ngunggulkeun Sayyidina Husain, akibatnya terlalu mengunggulkan, jadilah Syiah kos Iran. Orang mah biasa-biasa bae mantap kiai
kakuburan anage kakuburan Sidina Ali kuburan Sidina kiri itu baik di samping ngeuweuhkeun kakuburan Sidina Ali geus karari bae geus mun bisa mah ulah ka Kupah ulah ka Iran ulah kiai di mana bae ngaulahkeun ziarah ka Iran ulah naon dia lantaran orang Iran geus kanyahoan luar biasa ka Sidina Husain jeung Sidina Ali akibatna anti Sidina Abu Bakar anti Sidina Umar anti Sidina Ali anti Sidina kitu Sidina Utsman hiji doang Sidina Ali mantak hampir kabeh kiai di dunia ye Mesirna Irakna Indonesia nu kadenge ku ceulik kula hampir ngaulahkeun geus ulah sok ziarah ka Iran padahal mah pan silsilah thariqah pan kaditu Kangjeng Nabi Sidina Ali Sidina Husain ke boga anak ta Sidina Husain Imam Zainul Abidin eta pan milu perang jeung Sidina Husain Imam Zainul Abidin Ja'far Shadiq milu perang lain lalagaan mantak ahli silsilah thariqah mah bakal nyaho sebabna eta peperangan teh motifna kitu eta teh kapan silsilah thariqah nah kos kitu urang teh ngaku bae ka ditu ngan ngaku berlebihan cara Iran mah ulah nu mantak geus bae mendingan ulah ka Iran mahal aduh masyaallah tapi kula digerakkeun ku Gusti Allah bisa ka Irak bisa ka Iran bisa bangun nempo di Iran lain lalagaan wasiat guru teh teu salah bener-bener teu salah guys mendingan ulah kula bisa nyaritakeun ulah ka Iran ulah lantaran naon bahaya kecuali lamun geus teger dadasarna nu moal robah tenanan kula ge rada ngahanjakalkeun aya sababaraha urang Indonesia nu sekolah di Iran lantaran di dina miskin kemudian sekolahlah di Iran dibiayaan ku pemerintahan Iran wah ieu asana ieu ka Indonesia ngembangkeun sia hiji urang Tangerang tak kukula nyanan dekat Tangerang geus ngobrol jeung kula saeutik ku kula rada dicolok-colok urusan akidah geus luhur jasa kasiahanana ye hiji urang Tangerang dua urang Madura tilu urang Jakarta tah eta nu araya di Iran teh ya ngan saeutik nu sakola mah di Iran aya nu digawe mah loba ngan nu sakola mah aya 4 urang sanagara Iran urang Indonesia 4 tapi eta nu hanjakalna salah sahijina urang Indonesia na urang Kabupaten Benaun urang Kecamatan Belaraja Gusti Allah hareudang asana eta mah sakadar kikituanan doang atuh ka ditu mah urusan Allah Subhanahu wa taala ta ieu urang keur carita masalah perang Karbala ke kukula disusun insyaallah di mana-mana engke ieu ciklok bae ieu ke kukula keur kuari kerneangan di Bukhari ieu di Tajul Jami ieu di wadah sunana budak di hiji-hijikeun engke di dinya mah tinggal wallahu a'lam Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma hdina siratal mustaqim Allahumma hdina siratal mustaqim Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillah